Boleh duduk nggak? Boleh. Bolehnya. Ya. Teh Asih manggih lalakin tuh bosan tuh aing aing mah bosan di imah bae. Manjang ke lelaki. Ulin yuk. Mana? Kemana? Teh Asih, tuh aya lelaki Pak RT yuk. Tuh, tuh, tuh. Di mana? Di pos tuh. Ini aja kelihatan. Duanya. Aya mau jago apa anu pendek atau anu ya. Gorengnya. Jadi hayang anu jangkung apa anu pendek? Jangkung. Arana? Bukannya itu yang jahilan Pak Juragan. Iya kali. Iya kali. Minta. Oh, karir kieu eueuh awewe. Marana ya awewe. Jadi itu laki atau wewe? Janganlah. Weh, ih, awewe na kurang hiji ka mana eta? Ih, eueuh ya, eng manganjangna gawe di doa. Kamu lah hiji mah, di dieu di dieu. Oh, motor. Aduh, nu kadua eueuh duit. Kumaha yang nganjangna? Awewe mah zaman dia eueuh duit. Awewe minta duit mah dulu. Aing. Kere di tenggeluhan. Minta tanya. Aing minta kemana? Gebuk gebur aing. Ah, aing kumaha? Aing yang naksir awewe aing kumaha asempong di balade di harus. Kudu tuang. Tuh, aing kenalan tuh ulang ya yang awewe tuh dua gigi pendek gigi jangkung. Mana kan anu dipilih? Aing ngan jangkung lah, juga dari empang tuh. Saya lewat tuh. Terus mah jangkung, hideung, hirup dah kamu. Kumaha yang panjang aja ya laki jangkung di situ. Hideung ini mah dekat dengan hideung jatuh. Bisa ini mehet kali ya. Ngasihin Di mana? Jahilan di itu di sawah. Oh. Juragan eta. Oh. Dan lain-lain kali. Tuh, aing ngandeng tuh. Di mana? Di situ. Lewat. Muter dulu. Aja. Pasti mati. Aing dulu tadi. Aki mah di imah bae. Di, ayo lewat. Iya. Dia lah, Dia lah. Rahasia. Ih, ini masih ada si Cadel teh ya. Oh, kenapa? Di. Pan. Lunjak. Ya, ayo nggak oke. Yo. Saya. Hayang mah. Kenalan. Tumben teu nganjang ka Pak RT. Mau kenal Pak RT. Mana gen tulin. Wih, orang ayah tuh di pon. Ngomong ka aing hideung cenah. Ade. Kalau nya hideung nya jore nya takut. Belum tentu nya lagi jore. Kemana badannya? Itu ditutup tangke. Oh nya. Terus ya bogo ge kanyana nya. Lah. Tadi itu naon patang di bobogohan jeung ana. Lah. Eh, bohong sia. Kalau budak mah nu ulin. Heeh. Ya perempuan. Saya tahun baru ke mana ya jalan-jalan? Yuk, kemana? Mall. Jauh amat ke mall. Aya mall tuh, anu kos-kos itu ya. Itu mall. Oh, mall. Serius. Mana lah? Tapi ulah video. Di mana? Kan di Kemarin di kolong baru di. Woi, menang diuk tuh nih. Menang. Menang lah. Di mana diuk, Nak? Di situ lah. Yang video. Masa orang di kolong diuk lah itu. Kita diuk di kolong mati. Oh, itu tuh. Tuh, jadi itu bisa. Oh, di kolong. Itu aja cucurut. Lain di kolong. Oh, tadi itu. Oh, ini di dia tuh. Satu orang diuk. Oh, enggak. Neng kalau diuk pilihnya. Kirain di kolong tadi ngomong teh diuk. Yuk di kolam. Ah, yuk ya. Yuk. Ya, yuk. Gede kan tahun baru. Mana? Kamu mau mengapa? Mau magang siapa? Iya. Mau magang kalian. Enggak, bukan ya, Bang. Eh, Neng, mangga mah. Ayo, ayo. Kan kedene tahun baru. 2 minggu deh apa seminggu deh? 2 minggu deh. 2 minggu deh. Urang manggang bae. Pura-pura pakai tahu, pura pakai jago. Ya, cuma Mungkin lah. Manggang kalian aja. Janganlah, Bang. Kok nyebutnya mama? Panggilnya juragan. Mau juragan nyantai. Gak bawa tas juragannya nih. Santuy. Eh, santuy, santuy. Ah. Biasa bae meureun. Eta hayang hayang itu bae di title. Jadi kan kamu magang sia, mantan bae. Baru ke mantan tuh. Lah. Hah? Setuju aing mah. Setuju. Bukan mantan taranya. Hiji. Itu duaan bareng hiji. Iya, iya ya. Tahu. Enggak tahu. Hiji. Sekarang nyawa aja orang mah. Kalau juragan sendiri ada nggak? Belum punya mantan. Punyanya mantan. Mantan tampil. Iya, Mas. Orang kan tambah. Nah. Karena di itu. Hiburan. Jadi hiburan mah. Ayo pada apa ya? Ayo kamu marahnya perang di Bandung. Hampir kena tuh bisa ayo. Ayo nungguan di dia. Nggak jadi doanya. Ayo. Lan. Ini nanya ke Pak RT nya. Tolong, Bang. Minta duit kan sih ya. Porotan, porotan. Porotan. Pak RT, anu dengar. Eh, itu di kos yang tadi ya. Aduh. Udah. Widih, cabe-cabean nih. Atau lagi kamu lagi ngapain gitu ya? Aku lagi tidur ganggu. Eh itu itu Atuh nggak apa-apa lah. Ngantuk kene, wal ganggu eh. Udah, ulah aja lah. Eh sini tuh. Wal ganggu Pak RT, itu kan orang aing kene. Ini bang gangguan. Tadi jeung Pak Jeragan itu tuh. Eh. Lok naon atuh, lok naon kan. Iya, orang es lah eh. Mau manggang banten mual. Oh, ayo. Banten seberapa? Hiji doang. Banten. Hiji apa dua? Hiji. Hiji di belum, hiji di hiji di belum henteu henteu hiji mah. Masa teh hiji nu hiji sekian, hiji di belum. Eh, orang dirinya dia Geran lah, terus lu pilih kene. Ninut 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 ninut. Ayo naon ya? Tuh HP bunyi. Masa angkat? Mana HP nak mana? Mana tuh? Jadi tadi No, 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 no. Satu. Kebongongnya. Mantan itu. Dia aja mantan. Mentang-mentang berduit, ini sia yang baik. Can geungan mantan. Le bohong sia, ongko bogo ka aing. Oh, itu tak bogo aing. Di sia ngalunjak ngobong-ngobong aing mantan. Mantan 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 bisa dibawa bukan. Di ulah kos kitu sia bejakeun ku aing ka sia. Sia mutuskeun aing. Cewek ceweknya. Sia tega. Kasihan. Sia tega jasa ka aing. Aduh. Ah, ya mantan tuh belum gue. Ente kenal mantan ceurik bae. Mantan di itu diputus. Aduh. Udah di bodong. Oh, di itu kayak belum tuh. Ayo di mana? Tuh, di warung. Warung mana? Masak. Masak mana? Madura. Madura di mana? Eh, gue tukang urang tah. Ada mana? Nggak ada. Eh, tukang urang ah batak tah. Bukan. Eh lah Batak. Adanya kamu. Ini, eh lah Batak bener. Mang boleh kenalan nggak? Boleh. Namanya? Muhammad Nobali. Nama saya Desi. Siapa? Ada. Oh, enggak ada. Lah, ngajarin tari. Oh, gitu. Heeh. Nih Mang, kok tekan tangan bae. Eh, lupa sendiri. Dan muhrim lo. Siapa mau bae, Mang? Mana? Anjing ngejar, anjing ngejar, ngejar anjingnya goblok. Woi, Tolong. Keras, keras. Panjang bae. Ya, saya kayak tadi nganjang di ditu aing neuleun teh jeung tidak dicari apa naon gitu. Nih, ajen. Iya, duduk itu. Saya kayak deket tiga dapat pegangan tangan aing neuleun tadi ngomong di dia. Anjay. Tuh, denge anjing ya, denge terus ya. Dia siapa pacar aing Juri. Iya, Juri. Dia udah data-data bos ieu bae ieu. Juri. Aing. Dia juga di dia. Naon nih waktu aing yang langsung. Diuk sia, ngalang pemandangan aing. Pandang sia oh kadinya ya alhamdulillah ya. Tuh geus diuk di dia. Geus kan. Diuk. Pemulung di di. Apa duk di kolong meja ya? Teu kerahaon di aing di tadi iya. Iya tuh aing keur Iya naon? Iya urang mangkang ayo. Mangkang naon mantan? Mangkang mantan. Mantan nak tuh udah harusnya tuh mantan. Itu mulai mantan. Naon? Kene. Hah? Hanya kene. Iya kene? Naon udah banyak kene. Ini, yang tuh cium, cium. Si jeung si Desi Cadel. Tadi bahas ya kenalan tadi. Minggu. Ya mana gue udah si Desi. Belanja sebutikna. Nah, eta. Biasa teh orang kenalan di leungeunna, aduh, eta teh leungeunna. Sejelas. Ini nyekelan leungeun teh kunaon sih? Nyaho. Kasih segala. Leungeunna beureun asa yang salah. Jadi, atuh da leungeunna ya. Heeh. Gituan beureun. Ih, iya bikin saya gituan tuh. Di sia teh gituan si Desi Cadel. Mentang mentang-mentang ciri naon sih? Cadel sih. Atuh nyana aya kutuan kunaon leungeun sia cekelan jeung leungeun nyana can muhrim. Aya cingkinan tuh leungeun aing. Makana nempel yang emang netan. Magnet naon? Iya. Ibu ibu sia. Cuman manggang mah, duluan manggang mah aing. Manggang? Tahun baru si Haji si Desi Cadel di rumah. Ayo. Hei. Hei, ayo ngobrolkan sia. Ah. Hei, kenapa dia sia? Bo, ngobrolkan bo. Bo aing enggak di di Nang naon Desi? Situ. Senopal. Emang kenapa Senopal? Tadi ngejailan. Ngejailan saat, terusnya ngejailan di banyak. Ih, iya. Iya, anak aing mah di dia sih tadi, ge. Oh, berarti tuh bensin teh anjangannya. Ih, udah nyangku sia dikepet, Pak. Iya, kepet deui cenah. Iya, tuh aing sih ribut ya aing di dia. Ayo. Aing beneran atuh. Ayo. Emang. Ribut bae lah. Ya, ribut bae. Oh ya si jang. Sia di pendek. Itu si mabur. Oh, nya bodoh. Oh, oke, mabur. Ya. Kemana, woi? Tadi, ya. Nama itu tuh. Bapak tadi. Iya. Ngejahilan. Bukan tangan lain. Tadi pas kenalan. Tuh, ini nih tadi budakna. Orang. Eh, naon ngatur orang. Masih lagian kamu tadi. Ngapa nyekelin tangan aku? Emang kemana? Di siapa nyekelan leungeun bae? Bukan muhrim. Oh, gitu. Saya duaan nyekelan leungeun bae ku kadeuleu. Terusnya orang udah bahasanya balik. Tuti. Sia lain muhrim, sia lain muhrim. Di balik tuh jelas. Di mana, Mang? Mau balik. Dong ilu mangga, mangga Bang. Mangga naon? Kita mangga mantan. Mangga mantan. Tapi mantang. Mantan, mantan. Mantan sama mantan. Agong. Ya, gong. Mantan. Weh, Pal, jadi mau mangga. Mantan mantan. Mantan? Oh iya, bapaknya saya panggangan. Oh, anu gede, anu leutik, anu kunyit. Ayo, terus manggang mantan bae. Oh. Yuk, yuk. Orang iya, iya. Deh, siapa yang ditanggang, bae? Bae ke sini tanggang. Eh, naon nih? Terus ya orang mendingan mah manggang. Iya, pukulan kabehan ke. Aduh, hayu. Tahun baru, manggang hiji manggang hantam, hiji manggang jago. Jago wae kan macet. Tahu kene. Terus gandeng sih, ayo, harus kurang kali itu ngaronda. Berarti kembali orangnya. Hah? Balik lah. Hah? Pulang, pulang dulu. Dulu pulang dulu. Ya. Ya. Kita ketemu lagi.